Informasi ka urang pamarayan, lamun keur dahar gerabeakeun, lamun keur nginum gerabeakeun, lamun keur ngopi gerabeakeun, lamun keur ngarokok gerabeakeun, geura paehan buru-buru beusi kaburu beurang. Geus imsak. Mati ningahi bau ka urang pamarayan, ka urang bojot, ka urang modern, ka urang nangela, ka urang manaba, ka urang pasar harendong, gedong ranci. Oge sadayana dihormati ku mati ni, hatur nuhun anu geus penggemar mati ni, anu geus resepna neuleum video mati ni, hatur nuhun, terima kasih.